Larasnya waqala fi lawaqihil anwar. Waqala landau fi lawaqihil anwar ing dalam kitab lawaqihil anwar. Dawuh sapa sahibul lawaqihil anwar fi lawaqihil anwar ing dalam kitab lawaqihil anwar min kamalil irfani iku setengah saking sampurnane ma'rifat di antara kesempurnaan ma'rifat kepada Allah syuhudu abdin utawi memandang hamba wa rabbin lan pangeran. Puncaknya atau kesempurnaan ma'rifat kepada Allah itu harus ada syuhudu abdin wa rabbin, memandang hamba juga memandang Gusti Allah. Karena dalam maujud, sesuatu yang maujud itu ada dua. Satu adalah Allah sebagai ilah, Tuhan. Yang satu adalah makhluk, yaitu hamba. Dan ketika seseorang tostiasa memandang Allah dan memandang dirinya, artinya tos merasa bahwa dirinya teh benar-benar hamba Allah, benar-benar sanes Tuhan. Sebab antara hamba sareng Tuhan itu tos moal tiasa nyatu, tos benten-benten. Tuhan itu pencipta, ari hamba itu anu diciptakeun. Maka hamba itu termasuk tos puncak dina ma'rifat Allah Subhanahu wa taala. Sebab dina hadis man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing saha jalmi tiasa mengenal dirina dikenal dengan baik bahwa orang teh hanya seorang hamba anu tegaduh kekuatan, anu tegaduh kemampuan, anu tegaduh naon-naon. Orang hirup bagi ditopang ku Allah, sehingga konsekuensina diperintah ku Allah tos teu aya kata pedah naon kumaha kedah kumaha, pokona diperintah mangkat. Ulah makin nanyakeun kunaon. Itu adalah puncak pengakuan seorang hamba. Numawi dina peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijelaskan ku Allah subhanalladzi asra bi 'abdihi. Jadi nabi itu puncak pangkatnya nabi di hadapan Allah ketika nabi merasa sebagai seorang hambanya Allah. Ketika seseorang sudah merasa jadi hambanya Allah, maka itu puncak daripada makom seseorang. Dan ketika mengenal dirinya sebagai hamba, otomatis ninggal ke Allah sebagai Tuhan. Terus entah ditawar-tawar deui. Dia nyambung karena pembahasan kamari tentang ayana ittihad sareng hulul. Kunaon para wali kamaripannya anu nincak kana makom anu pangluhurna nyaeta makom fana. Ketika para wali
nyampe kana makom fana itu nu aya mung Allah bae dina pandanganana nu aya mung Gusti Allah. Tos memandang dirina tos ilang, gunung tos ilang, alam dunia seisina ilang kabeh, nu aya mung Gusti Allah. Lah hubunganna sareng nu ieu kumaha? Diteraskeun wa kullu arifin utawi saben-saben wong kang ahli ma'rifat iku nafa ngalengitkeun ngahilangkeun sapa arif syuhudal abdi ing memandang kehambaan tos teu aya nu dipandang kecuali Allah fi waktin ing dalam siji waktu ma kang mana baik di waktu kapanpun iku falaisa mengko ora nu sapa arif hu ya arif iku bi arifin itu bukan ahli ma'rifat tapi anjeunna luncat wa innama huwa angin pastine utawi arif fi dzalikal waqti ing dalam mengkono-mengkono waktu iku sahibu halin orang yang sedang demikian pandangan terhadap hamba sudah hilang di matanya mata hati maksudnya mata kepala. Mata kepala tetap ningali jalmi, tetap ningali gunung, tetap ningali rompok, tetap ningali tangkalan. Tapi mata hatina terus teu katingali, makhluk terus teu katingali. Nu katingali mung Allah, tah nu kitu teh sanes disebut ahli ma'rifat. Tapi orang tersebut dikatakan sahibul hal. Sahibul hal itu istilah-istilah ahli tasawuf bahwa jalmi nu kitu mah keur aya dina kaayaan anu di luar kodrat manusia. Wa sahibul hali utai wong kang dunya hal iku sakronu mabok. Orang yang begitu tuh sedang mabok. Kalau sedang mabok la tahqiqa. Teu aya tahqiq sama sekali indahu yang dalam sandinge sahibul hal. Dia sudah ada tidak ada pandangan tahqiq itu teu aya. Orang mabok saking cintana ka Gusti Allah sehingga sampai hatena teh henteu katingali naon kecuali Gusti Allah. Lah saat itu namina makom naon fana. Dan orang ketika sudah makom fana itu omongannya sudah nggak boleh dipegang. Soalnya anjeunna terus di luar kesadaran, sudah bukan tahqiq lagi, omongannya sudah nggak bisa dipegang. Misalkan nyarios bahwa ieu dina jubah kami aya Gusti Allah. Ieu dina cindung abi aya Gusti Allah, ieu dia aya Gusti Allah. Ya wong edan teh ya, tapi edan ka Gusti Allah. Lah itu anu sok dimanfaatkeun ku orang-orang anu tidak bertanggung jawab sehingga timbul aliran wahdatul wujud. Wahdatul wujud itu cek urang mah naon manunggaling Gusti sareng kawula. Cek bahasa Jawa ya, manunggaling Gusti sareng kawula. Artinya tidak ada pandangan terkecuali menyatuna seorang hamba dengan Gusti Allah. Itu kan menurut akal tidak mungkin. Wong Allah itu Tuhan, kok bisa menyatu dengan makhluk. Kemarin terus diulaskan ittihad dan hulul itu menurut akal mustahil. Ada dua barang menyatu itu tidak mungkin. Walaupun ia dalam isi gelas ia aya cai, aya susu dikocek diminum raos itu cuma. Iya padahal di gelas ieu teh aya cai, aya susu, aya kopi, kopinan eta. Aya gula. Itu bukan menyatu, ini hanya berdampingan. Hanya berdampingan antara susu sareng naon? Cai sareng gula. Itu kalau menurut akal. Tidak mungkin menyatu. Paling-paling mujawarah sanes apa itu? Sanes mukhalatoh tapi mujawarah. Tapi sanes istilah fikihnya.
upami istilah fikih mukhalatoh itu ketika tos tidak bisa dibedakan antara satu dan lain seperti ieu namina mukhalatoh. Upami masih katingali misalkan ieu aya kacang ku abdi dilebetkeun kana cai pluk masih katingali berarti itu mujawarah. Itu fikih. Tapi lamun teori ilmu kalam, ilmu tauhid bahwa menyatunya dua benda menjadi satu kesatuan panas itu mustahil aklan, tidak mungkin menurut akal. Komo ngahijina makhluk sareng Gusti Allah. Onda itu Allah nempel ka hiji jalma seperti jalma katempelan ti makam teh turun ngarawe cowok gitu teh. Jadi dianggap Allah itu curik sugan. Lamun dianggap Allah nu nempel berarti Allah bukan zat. Berarti nganggap Allah itu sifat. Sedangkan Allah itu adalah zat karena Allah mempunyai sifat. Karena kalau sifat tidak mungkin mempunyai sifat. Sifat ini nempelnya kepada zat, tidak mungkin sifat nempel pada sifat. Iya ilmu rada tauhid sakedik. Lamun anu teu paham nyantos we ulah diteruskeun mikirna. Jadi sebenarnya makom fana itu tidak termasuk kategori makom-makom yang sifatnya urut-urutan makom seseorang. Justru yang puncaknya makom itu ketika hamba melihat dirinya sebagai hamba yang tidak berdaya dan memandang Allah sebagai zat yang maha kuasa, anu maha sampurna, maha sagala-galana, itu baru namanya mencapai puncaknya ma'rifat. Oleh karena itu fadhhara mimma dzukir, maka menjadi jelas dari keterangan tersebut opo annal murada stuhune kang den karepaken bi wahdatil wujud, dengan istilah wahdatil wujud. Wahdatil wujud itu menyatunya sesuatu yang wujud, wal ittihad dan istilah ittihad fi madhabil qaumi ing dalam madhab kaum sufiyah sufi iku laisa ora ana apa al murad ora ana iku ala dzahiri ing atas dzahiri al mutawahham kang disangka. Jadi yang dimaksud wahdatul wujud atau ittihad atau apa yang dikatakan oleh para sufi-sufi, orang-orang gila tapi kalangan sufi. Tapi gilana gila beneran. Kaedanan ku Gusti Allah. Seperti halna aya jalmi pameget kaedanan ku istri. Ya nami-nami kaedanan teh ya. Jadi ningali temboknya disebut pami istrina ngaranna si Iyam gitu. Iyam. Ningal munding Iyam. Umpama apunten pami di aya nami Iyamnya. Ini mang contoh unggul. Kaedanan ku Gusti Allah. Nugi mah sudah mukallaf. Orang seperti ini sudah tidak mukallaf. Entah salat ge teu naon-naon. Mana ulah dianggo panutan pebeujeurnya. Ulah manut ka jalmi edan ka Gusti Allah. Tapi kanggo ta'aduban, kanggo adab urang nyebut jalmi kitu ulah disebut edan pan hinanya. Kadang sok disebut majdzub, kadang sok disebut ya macam-macam lah. Jadi naon-namina teh seperti contoh tadi kaedananku barang gitu. Nah, terus yang dimaksud dengan wahdatul wujud dan ittihad itu menurut para ulama adalah ittihadul murad. Wa idza kanat kayaknya. Jadi ittihadul murad, kehendak Allah sama dengan kehendaknya dia. Ketika anjeunna gaduh kehendak sama dengan kehendak Allah.
Jadi lamun jalmi nu kieu ujug-ujug palai hiber ka Mekah, jelek ka Mekah. Hoyong hujan. Mana ulah sok naroskeun ka jalma nu kieu, bahayanya. Kang, punten abdi teh nasibna bade kumaha? Ge pak nyebut naon kumaha? Ya pami pendaksar nu kitu mah nuhunkeun doa wae. Kang nuhunkeun doa, tapi ulah ka setiap jalma edan dimintaan doa. Gena urangna milu edan gana. Jadi orang-orang nu kitu yang tahu hanya Allah. Sebab anjeuna ahli rahasia dengan Allah, punya hubungan yang khusus dengan Allah, yang tahu hanya Gusti Allah. Ari urang sebagai ditakdirkan manusia biasa gaduh panutan sah Kanjeng Nabi diutus ku Allah kangge nungtun urang sadaya ulah sampai tegaduh panutan ngena kacau. Kanjeng Nabi ilmuna diturunkan kepada sahabat, kepada tabi'in, terus dugi kepada ulama, termasuk kitab-kitab anu ditulis kepada ulama, ia sebagai mata rantai hubungan orang ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini rantai ini jangan sampai terputus. Terputus teh kumaha? Ketika ada seseorang tidak mau punya guru dalam beragama. Wah, saya mah nggak usah pakai guru-guruan, guru juga manusia, bukan maksum. Ya saat terang mana cilaka yang orang milu cilaka. Terus gurunya ka YouTube wae. Ya berarti dia gurunya YouTube. Lah YouTube itu gurunya Google. Google itu apa? Jadi yang didapat hanya ilmu. Jadi saya tidak menafikan bahwa orang belajar dengan Google itu bisa pintar, bisa. Tapi kalau hidayah tidak bisa. Sebab anjeunna tegaduh mata rantai hubungan dengan Rasulullah. Nu nyambungkeun kabel ka Rasulullah teu aya, tapi lamun gaduh guru, urang muntang ka Kang Mansur, muntang ka Pak Kiai saha fulan, Pak Kiai Mutakin, ka Pak Kiai Oding. Ge anjeunna nu nyambungkeun ka Rasulullah. Nu tanggung jawab anjeunna. Mana ulah sok coba-coba yang jadi kiai. Tanggung jawabna gede. Engke para umat telah memuntangan ka urang tegaduh puntangan ka luhur bahaya. Makana urang mah tos dibiasakeun ngaji ka guru. Sanaos guruna tepati pinter, tapi lamun hatena nyambung ka Rasulullah, tetap nyambung ka Rasulullah. Komo lamun tos main-main dina masalah makom para wali, geus lah urang mah da ari kawali mah tebih teuing lah, jadi jalma soleh bae, kieu bae nu penting soleh. Ieu mah istilahna membaca dongeng bae gitu. Jadi memahami dongeng bahwa ternyata para ulama kapungkur macam-macam. Aya anu makomna sampai makom sapertos kitu. Sehingga aliran wahdatul wujud itu tidak ada. Itu adalah penyelewengan murid-muridnya para wali yang sedang jadzab itu, yang sedang majdzub. Ketika gurunya majdzub, ngarawait so tepuguh, muridnya dicatat jadi kitab, dianggap itu sebagai aliran yang baku. Nah itu salahnya di situ. Makanya rijal mate ulah bodoh. Hari ningali guruna keur teu warasnya ulah dituturkeun atuh diawaskeun bae bisi nyebur ka balong kitu bae. Nu bahaya deui lamun edan-edanan. Zaman akhir pan kitu, yang tareh tenar teh bikin keanehan we nu tadina waras-waras teh jadi edan. Aya disaroteng lebetkeun kana Google kana YouTube. Jadi masyhur we wali. Sugan ari wali itu pasti edan. Wali itu adalah jalmi anu bertakwa. Jalmi anu bertakwa itu namina wali. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu
yattaqun. Siapa wali itu? Alladzina amanu, orang-orang beriman, wa kanu yattaqun, dan orang yang bertakwa. Itulah wali. Wali itu orang yang disayang oleh Gusti Allah. Jadi ulah ka pencut, ulah ka naon kabobodo ku orang-orang anu ngadamel aliran wahdatul wujud. Lamun di Jawa mah sok disebut manunggaling Gusti sareng kaula. Manunggaling kaula sareng Gusti. Penyatuan Allah dengan manusia. Jadi akhirnya guruna dianggap Gusti Allah. Begitu gurunya dianggap Gusti Allah, disembah. Jadi akhirnya nyembah manusia. Kayak guruna mati ngadamel patung. Patungnya disembah. Itu awal-awal terjadinya orang-orang nyembah patung pada zaman Nabi Nuh. Awal-awal Nabi diutus ku Allah kanggo ngalereskeun manusia itu Nabi Nuh. Sateuasan Nabi Nuh tak acan aya jalmi kafir. Masih zaman Nabi Adam, masih turunana keneh diteraskeun ku pala putrana saroleh sadaya. Tamimitina diutusna Nabi Nuh nyaeta turunan-turunan Nabi Adam anu pada mencintai guruna. Saking merasa bahwa anjeuna itu dipasihan hidayah ku guruna, akhirnya cintana ka guru luar biasa. Pan lami-lami pan manusia pan mautnya. Begitu guruna maut, mereka bingung. Waruh ieu kumaha ieu. Akhirnya zaman baheula sanaya foto. Kanggo mengenang jasa guruna, orang cuang ngademel patung. Ayeuna gimana sok itunya? Patung Soekarno-Hatta, patung Diponegoro. Kanggo mengenang, supaya ketika orang melihat patung seorang guru, hati kita masih wusul kepada sang guru. Itu kawitana gitu. Nya disimpen di tengah bumi. Mun urang ayeuna mah gambarna guru fulan, mun simkuring manyimpen foto guru simkuring Mbah Maimun tempelkeun na tembok, pan gambar eta mah. Ieu mah patung. Disimpen di lemari. Ieu jalmi nu ngademel patung salamet sampai maut, akidahna waras. Tapi putrana teu apal maksudna sepuhna ngademel patung. Ningal ramana sok ngusap-ngusap patung, ari kangen ka guruna diusap-usap patung nanti. Oh sugan ari patung teh kudu disembah. Nah, ieu mulai anakna mulai error ya. Mana ari berjuang teh ulah kanggo awak sorangana, oge termasuk kewajiban teh merjuangkan pala putra. Ulah sampai pala putra teh sesat. Jadi urang kudu ulah sesat, putra ge ulah sesat. Mana pala putra teh dibuarang ngaos supaya kenging hidayah. Terus putrana maut insuna begi parah. Akhirnya begi fokus nyembah ka patung. Begitu masyarakat tos hampir dikatakan sadaya nyembah patung, akhirnya Allah ngutus Nabi Nuh kanggo ngalereskeun pemahaman seperti kitu. Itulah riwayat sekilas tentang patung. Gara-gara naon? Gara-gara orang tua anu mewariskan sesuatu yang berbahaya. Mana lamun sakali-kali si bapak-bapak ini ngalaman seperti kitu, ujug-ujug katingali ku mata basirah, mata hati, wujudnya Allah di mana-mana, ninggal gunung katingalina Allah. Terus diam we dirompok ulah ka mana-mana. Mun geus teu kuat-kuat teh ek lulumpatna ka ditu ka gunung bae. Cineru mah deket gunung di dieu mah. Di leuweung bae ulah kumpul jeung masyarakat. Dan terdahar kita naon ari nu geus kitu mah. Itu namina jalmi tos majdzub, tos di luar kesadaran. Kenapa jaminan seperti itu bahwa para wali anu mengatakan kata-kata seperti itu tidak termasuk orang yang melanggar hukum? Bagi dia tidak melanggar hukum, itu pakai kiasan cerita wa idza kanat lan nalikane ana sapa abadatul autsani
pira-pira tukang nyembah berhala. Ketika orang-orang penyembah berhala iku yaquluna berkata, mereka berkata, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Ya Al-Qur'an, Allah nyaritakeun omongan jalma-jalma nu tukang nyembah berhala. Ditanya kunaon maneh nyembah batu. Pan batu itu teu ideng, batu itu teu paham. Moal mataknahna ieu jawabana, ma na'buduhum, orang nyembah sapa kita, aku tidak menyembah hum ausan, kepada ausan, illa liyuqarribu, kejaba supaya yen toh markaken sapa ausan na ing kita ilallah maring Allah zulfa kelawan parek temenan. Aku tidak sekali-kali menyembah berhala terkecuali aku berharap berhala ini menjadi orang yang bisa mendekatkan aku kepada Allah. Jadi orang-orang musyrikin Mekah itu tahu bahwa Allah Tuhan itu namanya Allah, tahu. Bahasa Allah itu sudah aneh. Tapi mereka punya anggapan bahwa supaya tiasa dekat ka Gusti Allah kudu nyembah berhala. Lah ieu kata ulama ieu teh telepat Imam Sya'rani teh. Imam Sya'rani mengkiaskan demikian itu, katanya walam yaqulu humullah. Orang yang menyembah berhala itu tidak mengatakan bahwa berhala itu adalah Allah, henteu. Mereka tahu bahwa berhala itu batu. Cuman hanya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kaifa yudhannu dzalika bil arifin. Bagaimana mungkin itu disangkakan kepada orang-orang yang ahli ma'rifat. Masa wali teu apal? Ya apal lah. Allahnya Allah, manusia ya manusia, hewan ya hewan. Jadi bukan karena mereka itu sesat, tapi karena hilang kesadaran sehingga ucapan itu keluar menimbulkan pemahaman hulul wal ittihad. Ini beda sareng anu kamari dicarioskeun pemahaman ittihad atau teori ittihad dari kalangan Nasrani atau orang-orang di luar Islam. Makanya ulah sok kaget orang-orang yang tidak senang sama para ulama kita suka mengatakan bahwa orang-orang yang senang ziarah kubur, senang tawasul itu mirip orang-orang Buddha. Itu warisan Buddha cenah. Ya jelas tidak sama. Orang Buddha yang turunan kafir Quraisy ini yang suka nyembah berhala ini, itu mereka menyembah. Mana budum, kita menyembah berhala ini disembah. Kalau kita kan tidak nyembah kuburan, kita tidak nyembah orang mati, kita tidak nyembah apa itu tempat-tempat yang karomah. Ya boro-boro kitu, ayeuna lamun urang salat menghadap ke Ka'bah dan kita menganggap Ka'bah itu sebagai Tuhan, musyrik orang ini. Walaupun yang dianggap itu adalah Ka'bah. Mana ulah sekali-kali beranggapan bahwa Ka'bah itu sebagai Tuhan. Ka'bah itu bangunan batu, bahan bakunya batu. Nu ngabangun Nabi Ibrahim. Terus dipugar zaman satacan Kanjeng Nabi, terus dipugar deui zaman Abbasiyah, Daulah Abbasiyah, dugi ka ayeuna terus dibangun sababaraha kali. Tapi Baitullah, Ka'bah itu disebut Baitullah. Ku Allah terus dienas dijelaskan bahwa Baitullah itu adalah sesuatu yang menjadi kiblat. Kiblat itu tempat menghadap. Wa haitsu ma kuntum fawallu jahum syatral masjidil haram. Dimanapun kalian berada, maka ketika sholat menghadaplah kepada Baitullah. Kalau Allah sudah merintah gitu, ya udah nggak usah makin tanya. Allah kunaon diperintah madhab ka Ka'bah, sugan ada di Ka'bah anu uspong gitu-gituan. Pokoknya diperintah ku Allah, ya udah laksanakan. Terus ulah makin nanya-nanya deh. Terus tetap
tetap orang nyembah ka Gusti Allah, sanes nyembah ka Ka'bah, cuman menghadapna ka Ka'bah. Seperti halnya kita berdoa, nalika orang ngadoa ka Gusti Allah itu nyaharepna ka mana? Ka wetan, ka kaler, ka kidul, ka mana? Saur Kanjeng Nabi ari ngadoa mah nyaharepna ka luhur, ka arah langit. Mani ari ngadoa tuh sunah ke ya Allah. Sugan Allah ya di luhur. Henteu, Allah itu tidak bertempat di mana-mana. Soalnya teu aya tempat anu diciptakan ku Allah nu layak nu mampu ditempati ku Allah. Sebab Allah Maha Agung, Maha Besar. Dunia kecil, matahari kecil, bulan kecil, alam semesta kecil semua. Sampai aras pun anu disebutkan agungna berlipat-lipat dibanding alam dunia, itu layak dianggo tempat duduknya Gusti Allah. Jadi Allah itu tidak bertempat. Karena saking temampuhna tempat dipakai Gusti Allah. Jadi masalah tawasul jalur nuhunkeun naon pitulung bantuan ti para leluhur, para wali anu parantos maot, itu bukan kegiatan menyembah. Urang sanes menyembah ka anjeunna, tapi urang manuhun ka Gusti Allah lantaran wasilah anjeunna. Itu seperti orang ziarah ka Wali Songo, itu bukan menyembah ka Wali Songo, tapi orang nungkeun tulung sebab Wali Songo orang-orang yang dekat ka Gusti Allah. Ketika anjeunna mang manuhunkeun ka urang pasti dijabah ku Allah. Gitu. Wa innamal muradu qaulul arif. Adapun yang dimaksud ucapan orang-orang ahli marifat yang mengatakan wahdatul wujud dan ittihad itu adalah seperti halnya yang disampaikan oleh syair, ulama yang bikin syair. Jadi kata Imam Sya'rani, yang dimaksud ittihad ketika ada terjadi pada ucapan orang-orang yang mencapai maqam fana, itu adalah yang dimaksud adalah ittihadu muratil haqqi ta'ala, bersatunya epasnya apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, apa yang dikehendaki oleh hamba tersebut. Orang kalau saking deketna itu sok cocok bae, abdi bade kadinya, buku abdi ki bade, itu sami-sami kahoyongna gitu. Tadi dijelaskan sampai anjeuna musyair wa ilmuka anna kullal amri wal ma'na al musamma bittihadi. Wa ilmuka utawi ilmu tuan iku anna kullal amri setuhune sakabehane perkara iku amri perkara ingsun, atau urusanku, urusanmu urusanku. Kan Allah tos ngadawuh dina hadis qudsi, kapan jalmi tos caket sareng kami maka kami jadi tanganna nalika nabok, jadi kakina nalika najong, jadi naon bae pokona kehendakna dijabah ku Allah sadayana. Itu berarti menyatu dalam hal murad, dalam hal iradah. Lah orang bisa mencapai seperti itu ketika anjeunna tos dugi kana maqam
Aya hiji hadis Kanjeng Nabi ngadawuh la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Nabi berkata, tidak dikatakan orang beriman sempurna di antara kalian hatta yakuna hawahu, sehingga hawa nafsunya itu selalu mengikuti apa yang aku bawa, kata Nabi. Jadi hawa nafsunya terus cocok sareng syariat. Jadi resepna teh nya ibadah, resepna ngaji, resepna tutulung, resepna Obami diajak maksiat embung. Benten sareng urangnya. Ari urang malam diajak ibadah liar. Ari urang mah hawa nafsu teh masih berlawanan sareng ajakan syariat. Tapi ketika hawa nafsu urang tos cocok sareng syariat, nah di saat itu akan naik derajatnya menjadi orang yang iman sempurna, dan ketika itu kahoyongna teh cocok jeung kahoyong Allah. Jadi tiasa dugi kadinya teh teu gampang. Lamun ta'acan gitu ulah waka berharap kahoyongna seperti kahoyong Gusti Allah. Nu kieu mah tos teu ngalaman gagal jalmi nu kieu mah. Sebab hoyong naon bae sebab bade hoyong naon bae ku Allah selalu dicumponan. Tapi jalmi nu kieu mah kahoyongna ge pasti cocok jeung syariat. Henteu terus saenak dewekna. Terus hoyong nonton, ngarokok, nu kare itu mah tos henteu. Jadi hoyongna mun cocok sareng kahoyong Gusti Allah. Betapa hebatnya jalmi harus mencapai makom seperti itu. Wala budda, selanjutnya wala budda lan wajib inda kulli muslimin, bagi setiap orang Islam, min hadzin, ngambil bagian fi hadzal maqam, ing dalam ikilah makom, wa in tafawatu hale senajan kacek dalam makom ini teu sami sadayana ge teu sami. Terus ente ujuk-ujuk sakelas kabeh henteu. Moal mungkin jalmi ayeuna ujuk-ujuk ngaku uing mah geus satarep jeung Sunan Gunung Jati, engke dulu. Ente jeung Sunan Gunung Jati teh kacekna sabaratus tahun. Ujuk-ujuk. Makom-makom itu kacekna aya nu jauh, aya nu deukeut, eta nu terang mung Gusti Allah. Mana urang kitu terang, ieu nu ngariung teh urang mah teu apal ieu teh. Ieu nu mungguh Allah pangdeuketna ka Gusti Allah saha teu terang abdi. Ulah disimpulkeun bahwa jalma nu pang duitna panglobana berarti deukeut ka Gusti Allah, engke heula. Paribasai di lembur teh nya, kapan panena sae abong-abong jalma deukeut ka Allah cenah kitu. Kaman laukna mulus abang-abang jalma deket ka Allah saeutik-saeutik gitu. Eta edekna jalma nya kitu ongkoh. Tudah saya mah punya doana gitu. Jadi makom itu kedudukan seseorang di hadapan Allah itu nu terang mung Gusti Allah. Nu penting ti kamari tos dicarioskeun, nu penting urang istiqomah dina nggone ngamalkeun sunnah
sunnah Nabi upayakeun istiqomah sanaos sakedik. Orang kakara tiasa ngalakonan wudu bainu sae sika wuduna Kanjeng Nabi, tapi istiqomah terus terendeng teu halodo teu hese cai teu keur dingin teu keur panas kitu bae. Itu namina summastaqo tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Sata'atan ayatna sadang mah alladzina qalu rabbunallah jalmi nu mengatakan bahwa rabbunallah, Tuhanku adalah Allah, terus istiqomah. Istiqomah itu panghese-hesena sampai diibaratkan al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Ari zaman ayeuna pan senangna milari karamah. Perasaan lamun tos karamah tos naik derajat disangkana ari derajat manusia itu moal turun deui. Baku mangga abdi kenal sareng Paku ieu mah. Jangan dikira ketika orang ayeuna tos makom tinggi dijamin sampai mati makom tinggi, enggak. Setan tidak diam, iblis tidak diam. Wali nu kumaha bae ge tetap diserang ku iblis sampai mati. Mana istiqomah itu sampai mati. Mana ayat cerita Bal'am bin Ba'ura di Al-Qur'an ya. Ayat ulama zaman kapungkur sataacan Kanjeng Nabi, ulama ya apa? Bani Israel. Ayat jalmi teh santrina tos di atas 10.000. Sabarang? Tos tiasa hiber, muridna tos tiasa haliber. Jadi ka surga mah kari ibaran cenah ge kari sakulit bawang deui cenah. Kari sup we kari paeh bae gitu. Tapi eleh ku godaan iblis, godaan syaitan sehingga jatuh sampai hilang iman, hilang makom. Na'udzubillah. Sampai diibaratkan di Al-Qur'an mathalu kamathalil kalb walakinnahu akhlada ila ard gitunya. Sataasan kumaha? Innahu akhlada ila kamathalu kamathalil in tahmilu yalhath aw tatsuru yalhath. Digebah mendel letahna. Di naon diingkeun kitu kawas naon kawas anjing. Kita sebabna milih keindahan dunia daripada keindahan akhirat. Mana lamun urang tos gaduh nikmat dipapasih ku Allah kersa ngalakonan ibadah, boh ngaos, boh salat, boh sedekah, boh maos Quran, maos wiridan, ulah hilap-hilap manhun ka Gusti Allah, nuhunkeun ieu dipertahankan istiqomah sampai maut, syukur-syukur ditambah, ulah sampai dikurangan gitu. Mana aya doa kumaha? Sabbit qalbi ala dinik. Aya nun a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadi doa-doa eta intina orang supaya ku Allah dijadikan ahli khair, ahli ibadah sampai maut. Wa inna ma ataltul kalam. Saur Mbah Hasim, adapun aku memperpanjang pembicaraan ala hadhi taifah terhadap kelompok ini, kelompok yang ahli ittihad wal hulul, wahdatul wujud, karena li'anna dararahum, karena bahayanya taifah alal muslimina yang ngatasi orang Islam kabeh terhadap orang-orang Islam iku aksar lebih banyak min darari jamil kafarah dibanding bahayanya semua orang-orang kafir
wal mubtadi'in, dan orang-orang yang ahli bid'ah. Jadi ahli bid'ah yang paling berbahaya adalah orang-orang yang mengembangkan teori wahdatul wujud. Manunggaling Gusti sareng pangeran, manunggaling Gusti sareng kawula. Bilih ayam muncul di lembur-lembur ulah didengekeunnya. Aya nu nyebutkeun bahwa sekaduk guru di gunung naon gitu, gunung Cermai pamana. Ajeuna tos tiasa anu ahkeun wae. Hiber manuk bisa hiber gitunya. Ngojay lauke pinter ngojay. Kamu iblis, ulu ahli ari urang patokana aneh, ulah kapalang melarinu aneh, iblis panganeh-anehna. Iblis ayeuna di dieu, detik ayeuna tiasa di Mekah, bisa iblis. Apakah itu wali? Justru iblis itu laknatullah. Jadi orang hirup bukan cari yang aneh-aneh. Iya, cepeng baik-baik. Bukan cari yang aneh-aneh. Ada cerita-cerita para wali kabung rusuk aneh-aneh, eta teh mung saukur naonnya. Bonus-bonus gitulah. Sanes pokok. Nu pokoknya istiqomah ibadah. Kanjeng Nabi ge dugi kapupus tetap salat berjamaah. Nah, anu kitu tah. Nu matak salametna. Makana di umat-umat Mbah Hasyim ulah sampai katipu ku golongan nu kieu fa inna katsiran, karena kebanyakan minan nasi dari masyarakat yu'azzimunahum, mereka mengagung-agungkan taifah, orang-orang yang begini dianggap mulia, dianggap agung, bisa bikin aneh-aneh. Wa yasma'una lan pada ngrungoakeun, pada mendengarkan sapa nas kalamahum ing kalamae taifah. Omongan mereka didengarkan, dipuji-puji, diagung-agungkan. Ma'a jahlihim, sarta bodone taifah biasa bil kalamil arabi, dengan metode bahasa Arab. Mereka tidak paham tentang bahasa Arab dengan benar. Tidak paham istilah-istilah yang dimaksud. Istilah wahdatul wujud itu gimana, ittihad itu gimana, khulul itu gimana. Waduh, mila-milu baik. Waqad rawalan teman ngriwayataken subhal Asma'i anil Khalil an Abi Amr ibn Ala annahu qala, dia berkata, aktsaru man tazandaqa bil Iraq li jahlihim bil Arabiyyah. Kebanyakan orang yang kafir zindik di Irak zaman baheula itu. Kafir zindik itu kafir yang mirip-mirip munafik. Lisanna Islam, pakaianna Islam, tukang ibadah, bahkan ahli baca Quran, tapi hatinya penuh dengan kekufuran. Zaman ayeuna mah geus pabalatak cenah. Nu gelar gus, nu gelar kiai, doktor, kiai haji, profesor. Mereka mengumbar kata-kata yang mana kata-kata itu jelas mengakibatkan kekufuran, mereka tidak terasa. Seakan-akan mereka masih berjuang dina hal kebenaran. Punten-punten sim goreng omat-omat kasadaya jamaah nu ngaos di dieu ulah terpengaruh karena provokasi orang-orang anu teu seneng ka para habaib, anu nyebutkan habaib itu pengungsi, nyebutkan habaib itu orang perusak, habaib itu turunan Yahudi, habaib itu terputus dengan Nabi, macam-macam. Na'udzubillah. Dosa paling besar diantaranya adalah at-ta'nu fin nasab, nyacat nasab seseorang. Seperti abdi sareng Kang Haji Encur. Kang Haji Encur ngadongeng nasab kuring teh kieu nyambung kan. Terus cek kuring bohong. Umpama kuring nyebut bohong. Eta teh dosa sim kuring teh dosa ageung. Tapi resikona jalmi nu ngaku-ngaku nasab lamun teu bener itu lam yasum raihatal jannah. Abdi ngaku-ngaku bin fulan nyambung ka Kanjeng Nabi umpamana, padahal mah henteu. Tah orang nu ngomong kitu teh engke di akhirat moal sampai ngambek bauna surga. Ngambek bagian teu komo mah masuk. Naudzubillah. Makana orang ulah milu-milu jeung jalmi-jalmi anu geus teu sieun ku neraka, geus teu sieun ku kawalat,
geus teu sieun ku murka Rasulullah. Umpamina aya jalmi turunan Kanjeng Nabi, ieu umpami. Terus ku urang dianggap bohong. Jalmi ngaku turunan Kanjeng Nabi, padahal mah bener umpamina. Terus ku urang disebut maneh mah bohong, mana buktina? Gepak bae di akhirat pendak sareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi abdi teh umat Nabi, abdi teh terus khatam Fathul Muin, Fathul Qorib, mondok 10 tahun, ahli wirid, ahli Quran. Syafaati abdi Kanjeng Nabi cicing, benteng ngalieuh teu naon. Apa teu kenal Kanjeng Nabi abdi teu kenal ieu. Kumaha? Ari kumaha? Aya riwayat cerita di hiji daerah mana kapungkur gitunya. Aya ibu-ibu janda gaduh putra alit-alit tilu duga opat eta teh syarifah masih dzurriyyah Kanjeng Nabi. Dikantunkeun maot pamegetna anjeunna dina kaayaan fakir. Putra-putrina kelaparan. Terus anjeunna teh mikir kumaha carana supaya putrana tiasa dalahar, anjeunna ngacakan pindah desa. Pamina desa Kadatuan ngalih ka Cirukem. Teman ngalih ka Kuningan lah. Di dinya naroskeun di dieu jalmi pangkayana, pang Islamna, pang pinterna, pang solehna, pang ulamana mana. Disebutkan ku masyarakat nu ditaros tah si eta bumina nu mayeun eta didongkapan eta ku ibu eta teh. Saur ibu tadi teh nyaros ieu Pak, abdi teh syarifah turunan Kanjeng Nabi. Mung abdi ayeuna teh nuju karepotan kasusah dikantunkeun maot kupun bojo, putra putri abdi kelaparan, ayeuna cicingna di masjid. Jadi putrana teh disimpen di masjid. Di masjid atau dikunci, ranjeunna milari. Namina hilaf abdi. Terus saur ulama nu eta nu jalmi alim tadi, ente ngaku putra Nabi, mana buktina? Ngaku-ngaku bae putra Nabi, turunan Nabi, mana buktina? Saur Sarifah, da abdi mah di dia melayanu kenal. Lamun abdi minta kesaksian nu saneh da teu aya nu jadikeun saksi, da teu aya nu tepang. Abdi mah orang baru, tadina mah ti lembur eta. Masih kekeh eta si ulama, pokokna teu bisa. Kecuali tos mawa saksi bahwa maneh termasuk syarifah. Akhirnya ibu syarifah tadi teh keluar da tos teu aya harapannya. Keluar ti rombokna kiai tadi teh jalan-jalan manggih orang Yahudi. Orang Majusi sana. Majusi. Orang Majusi itu jalmi anu sok nyembah api. Eta orang Majusi kaleresan nungguan toko. Terus eta syarifah nyaros ka Majusi tadi bahwa abdi teh kieu turunan Nabi nunggan bantosan anu. Kata Majusi karunya ninggal jalmi anu nuju butuh nyageus ditulung ku saya lah. Sok tenang we di dieu. Geta pasien tempat khusus putrana candaka desa daya mam ditanggung ku saya. Alhamdulillah syarifah teh bingah putrana dicandak di masjid ngalih ka bumina Majusi tadi. Terus ceritana wengina teh jalmi anu tadi nolak nu kiai tadi ngimpi kependak sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raraosana teh nuju kiamat. Terus eta jalmi teh nuhunkeun syafaat ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tulungan abdi teh umat Nabi. Kanjeng Nabi teu ngalieur. Terus we nyaket-nyaket ka Kanjeng Nabi. Ai maneh teh saha? Abdi teh umat Kanjeng Nabi. Jawab Kanjeng Nabi, "Mana buktina?" Jadi ku Kanjeng Nabi dibalikeun. "Mana buktina?" Atunya sesuatu ngabuktian da ieu nuju yaumil kiamat. Seperti ente
ngelakukan turunan kami seperti itu. Turunan kami minta tolong ka ente, ku ente ditanya mana buktina. Ayeuna tos ditulungan ku majusi tetangga ente. Ayeuna si anak kuring saur Kanjeng Nabi tos dirawat didinya, tos bungah didinya. Tos di luhur teh katingali istana nu megah, istana nu indah. Terus si kiai tadi naroskeun ka Kanjeng Nabi, ari eta istana nu saha? Eta istana teh nu majusi tadi nulungan ka Sarifah ayeuna tos masuk Islam. Korejat saking hanjakalna, korejat gugah langsung keluar bumi, lompat milarian Sarifah tadi. Terus pendak sareng majusi tadi naroskeun, "Hai majusi, aya Sarifah di?" "Aya." "Nah, itu urusan saya." Cenah. "Kadiekeun," cenah cek kieu teh. "Ek diurus ku saya." Teu bisa. Cek majusi ternyata majusi tos ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, tos Islam di hadapan Kanjeng Nabi, tos terangan bahwa bakal keng hadiah non istana. Cek majusi tadi teh ngomong ke kiai tadi teh, "Sugan maneh hayang ngarebut istana saya?" "Gak bisa." "Ek bayar sabaraha we moal bisa. Saya geus dibejaan ku Kanjeng Nabi." Akhirna kiaina pan hanjakal ceurik damal katulungan atuh. Mana ayeuna nu gencar-gencarna jalmi ngahujat para habaib, para Sarifah, mengatakan bahwa mereka aya nu nyebut turunan Yahudi, masyaallah naudzubillah. Eta kiai-kiai gus-gus nu ngakuna gus-gus tapi moal disebutkeun ku sim kuring. Pokona lamun aya kiai aya ustad nu ngajak benci katurunan Nabi, eta jelas kiai sesat. Gitu bae. Teu peduli eta mah ti Cirebon, mau ti Tasik, mau ti Ciamis, mau ti Kuningan keneh sarua bae. Sebab turunan Nabi itu saur Kanjeng Nabi, perumpamaan ahli baiti mathalu ahli baiti kama mathali safinati Nuh. Ibaratna seperti perauna Nabi Nuh. Man raqiban aja sing sajalmi daek naik kapal Nabi Nuh maka selamat. Tapi sebaliknya lamun embung naik eta pasti bakal cilaka. Eta hadis eta sahih. Mana orang masyaallah bade kumaha bae nu ngaran Habib bade nakal mangga da nakal-nakal anjeunna. Ulah ditiru nakalna. Nu soleh ge seueur, nu ulama seueur. Kamari enggal keneh pan Habibana Habib Umar bin Hafid nuju dakwah di Indonesia di mana-mana, masya Allah. Di Istiqlal itu sampai temuat. Istiqlal itu masjid gede. Saat desa Cirukam melebetkan kaca Istiqlal sadaya masih duka sabaran duka ta'acan seperti lu duka entos ta'acan. Masjid gede, halamannya gede, itu sampai temuat. Di Gresik, simkuring hadir di Jombang. Eta kiai sapulau Jawa tumblek-blek sa Indonesia sarumping sadayana ka Jombang. Sebab naon urang butuh syafaat, butuh pitulungna Kanjeng Nabi. Punten-punten bilih aya anu cocok sareng pendapat simkuring hapuntenna. Simkuring saukur nerangkeun sakumaha anu diyakini ku simkuring. Sesuai dengan keyakinan para guru-guru simkuring kersana Mbah Maimun sarang kabeh kiai-kiai sadayana pada ngagungkeun pada ngamuliakeun para sayyid para habaib. Wa hum utawi man tazandaqa iku bi'tiqadihim sebab i'tikate man tazandaqa punya i'tiqad al-hulul wal ittihad. Untuk wakaikunya bi'tiqadihim sebab i'tikate man tazaddaqa al-hulul wal ittihad iku kafaratun pada kafir-kafir. Ketika kita meyakini adanya ittihad dan hulul jelas itu kafir. Na'udzubillah. Sebab posisi Allah ya Allah, makhluk ya makhluk.
mana pang alus-alusna ayeuna teh urang cuang selalu tafakur mikir awak urang teh bener-bener makhluk anu lemah anu teu bisa naon-naon. Urang teh hirup teh ngagantung. Kok bisa ngaku Tuhan tuh kumaha? Hirup urang teh ngagantung. Lamun teu napas mah bisa hirup ieu. Napas nganggo udara, oksigen. Saha nu ngademel oksigen? Gusti Allah. Lamun Allah ngerasakan oksigen teh hiber ka langit, ya paeh kabeh alam dunya. Lamun Bapak naik ke langit sekian ratus kilometer ke luhur ke langit, didinya teh aya oksigen. Oksigen teh cuma aya di bawah. Jadi lamun Bapak naik pesawat terbang, cobi jendelana dibuka, sampai ada angin tehnya. Eta oksigen saeb. Jadi di ruangan pesawat terbang itu aya paranti nyemprot non oksigen sehingga harirup nyaraman turun nyaman. Sebab di luar tak aya oksigen. Ulah dikira oksigen tenang urang. Kakara mikir napas bae, can mikir dahar. Urang daharna pan dahar naon beas. Beas jadi sorangan. Nang nyieun. Nang pepelakan. Pepelakan nu ngirupkeun saha? Nu masan buat kabeh ngagantung ka Gusti Allah. Nu mawi sodorkeun awak urang di hadapan Allah, tah abdi teh jalmi anu benar-benar lemah. Dina surat Fatihah teh pan disebutkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika bicara iyyaka na'budu itu menyatakan bahwa kita adalah hamba-Mu Gusti. Siap diperintah, siap ditugaskan, siap dilarang. Apapun perintah, apapun larangan aku ikuti. Perintah aku ikuti, larangan aku jauhi. Wa iyyaka nasta'in, tapi sakituna ge abdi moal tiasa tanpa ayana pertolongan ti Gusti Allah. Mana ibadah itu sebab pertolongan Gusti Allah. Mana dirinya emut kamari aya pertarosan tentang hakikat syariat sareng non marifat ya non tarekat hakikat syariatnya. Sim kuring milari-milari keterangan di antawisna kitab ti karangan Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu bade diselapkeun ku sim kuring tambihun pepeling i'lam rahimakallah, ketahuilah annahu la budda lisaliki tariqil akhirah minal jam'i baina syariah wa tariqah wal haqiqah. Bagi orang yang kepingin berjalan menuju akhirat, maka wajib mengumpulkan antara syariat, thariqah dan hakikat. Duka kamari nu naroskeun saha sim kuring hilap? Pagu garaong aya hadirna. Wa damut ta'til li syai'in minha, teu kenging ninggalkeun salah sawiosna, kudu gaduh sadayana eta teh. Lah kenapa kitu? Li annal haqiqah bila syariah batilah. Kumargi hakikat tanpa dibarengan syariat itu batal, teu kaanggo. Wa syariah bila haqiqah atilah. Syariat tanpa hakikat oge kosong, teu aya isina. Contoh nu pertama kieu. Contoh pertamanya eta apa? Hakikat tanpa syariat. Contohna kieu. Upami urang nyarios ka hiji jalmi. Mang pak salat. Aya jalmi can salat. Terus kurang diajak pak salat atuh. Terus anjeunna ngajawab kieu. La hajata ila sholati. Enta perlu salat. Li'anna sa'ida sa'idun fil azal,
kumargi jalma anu ditakdirkeun bagja ya pasti bagja. Wa in kuntu sa'idan dakhalul jannah, kalau saya dicatat oleh Allah orang bagja pasti masuk surga. Wa illam usolli sanajan abdi teu salat. Sawangsulna lamun abdi dicatat jalmi cilaka dakhaltun nar wa in shallaitu. Sanajan abdi salat tetap abdi masuk neraka. Ieu jalmi ngomong teh ngomong hakikat. Hakikatna jalmi itu masuk neraka masuk surga itu Allah. Bukan karena amal, bukan apa, itu hakikat. Adapun orang dimasukkan surga itu karena bimahdi fadlillah, semata-mata kemurahan Gusti Allah. Lamun orang dimasukkan ke neraka itu bimahdi adli. Semata-mata adilnya Gusti Allah. Lah orang yang bicara begini itu namanya memakai hakikat, tidak memakai syariat. Ari syariat merintahkan salat, aqimus shalah wa atuz zakah. Jelas Quran memerintahkan orang kudu salat. Itu sabar ya ngomong bae. Aduh siang teuingnya. Teruskeun sakediknya. Dan contoh nu kadua nyaeta syariat tanpa hakikat, yaitu perumpamaana man ya'malu li ajil jannah. Ai jalmi beramal karena surga. Jadi ente salat beda naon? Ya karena surga. Andaikan aku tidak punya amal, maka aku tidak akan masuk surga. Ini namanya syariat yang kosong. Syariat itu kan Allah berfirman dalam Al-Quran, sing sajalmi daik amal soleh pasti dimasukkan surga. Itu kan syariat. Secara zahir syariat kita seperti itu. Aya hakikatna nyata jalmi masuk surga itu semata-mata karena fadlnya Gusti Allah. Ayo cerita sedikit rada siang biasanya. Aya zaman kapungkur aya jalmi maut. Terus ku Allah dilebetkeun ka surga bari nya rezeki Allah teh. Duka jalmina teu ngimpi tah kumaha gitu. Maneh dilebetkeun surga ku kami bukan karena amal maneh. Eta jalma ceritana teh terus ibadah selama 500 tahun duga sabaraha. Ahli ibadah full sujud. Sanes karena amal maneh, tapi karena ridho, karena rahmat saya sareng Allah. Eta jalma teh henteu Gusti. Saya masuk surga karena amal saya. Saya sudah amal 500 tahun sujud terus. Itu digamanakeun eta sampai sakitu lamina. Orang ieu bangga di hadapan Gusti Allah. Kata Allah, hendak ente itu masuk surga karena apa? Fadl, karena kerahmatan saya. Kalau begitu ente sudah masuk neraka aja. Ya siap masuk neraka. Ya enggak Gusti. Wong saya sudah amal begitu masa masuk neraka. Cing ayeuna kieu. Cuang hitung-hitungan dari kitu mah. Cek Allah cing diitung nikmat kuring nu geus dipasihkeun ka maneh dibanding jeung ibadah maneh loba mana cing. Nantong loba-loba nikmat mata baheula, mata hiji baheula. Ente bisa nempo cing apal teu mata itu sarapna sabaraha ribu. Aya 15.000 na sarap nu aya dina mata. Nu bisa membedakan bisa katingali beureum hejo katingali hejo, nu geulis katingali geulis, nu rebek katingali rebek. Kapan beri kari kicap bae terarajun ningal kari peureum. Eta cing diitung nikmat mata dibanding jeung ibadah ente. Ditimbang ayeuna teh. Akhirnya ditimbang ku Allah. Mangkaning nikmat mata sabaraha jam we ge dijumlah. Urang lamun mata teu bisa nempo, ujug-ujug dibawa ke rumah sakit operasi sabaraha kira-kira. Berisan karuan saya. Bisa ratus-ratus juta. Dibanding ibadahna ternyata ibadah nanti seimbang sareng nikmat Allah anu dipasikeun. Akhirnya angkat tangannya terus upami kitu abdi ridho lah. Ternyata nikmat Allah dibanding jeung ibadah urang ka Gusti Allah tidak seimbang. Bari kitu pahalana Allah lamun dijadi dipasikeun ka urang
wis teu saukur deui. Urang salat padu 5 waktu, padu 5 menit paling kesel ge. Padu wes bacaana bari komo lamun geus rompong ge teh. Bacaana geus bari teu pararugu. Kawas kitu minta surga. Ai surga teh luasna arduhas samawati wal ard, luasna sami sareng bumi langit. Jang sorangan eta teh. Bidadarina sabaraha, tamanna sabaraha. Taman surga itu malaikat Jibril numpak kuda paling balap 700 tahun tak anjok. Ya pokoknya hari ngomong surga mantos moal aya saebna. Itu mung pahalana salat 5 menit, lamun katampi eta teh. Ya kan berarti ngerakeun atuh. Lamun orang nyadar orang terang surga, mana begitu Kanjeng Nabi dibuarang salat 50 kali teh per hari, teu nawar, da ngerakeun. Sebab Kanjeng Nabi terus ningali surga. Ternyata nikmatna surga luar biasa. Boro-boro salat 50 kali, 100 kali gedaek. Gampang nama. Tapi depan teu kitu saur Nabi Musa, umat maneh mah moal kuat. Akhirnya dikurangan sampai 5 waktu ge pahalana masih tetap 50 waktu. Alhamdulillah. Eta diantawisna ulah mengagunakeun syariat, ulah mengagunakeun hakikat. Kudu duanana dipake. Jadi kumaha? Jadi orang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Memang orang ibadah, janji Allah bade dipasihan surga. Tapi tetap surga itu kumaha kemurahan Gusti Allah. Mana orang tetap manuhun sanaos tos ibadah kita tetap manuhun ya Allah Gusti nuhunkeun dipaparin hidayah. Mana doa Fatihah itu luar biasa. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tunjukkan aku jalan yang benar, yaitu jalan-jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat ya Allah. Terus berdoa sampai mati, mudah-mudahan orang dipapasi husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Sakit heula panginten wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.